Beli liur say. Asik asik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bro atuh bro, tong dioconan atuh nu eta mah. Nu mana atuh? Kuring jadi panas timburuan mun ningali kabogoh kuring diheureuyan. Bray atuh bray, tong sok nyieun wae diomongeun. Bunda embung ribut gara-gara jalu, tapi mun mamaksa malah kumangkewetnya. Anu kencang ka rumah sakit, nu katuhu ka alam baka. Rek milih nu mana, nu mana. Kuring mah bogoh lain saheureuyeun, kuring mah nyaah bakal salilana. Mun pareng boga milik pasti bakal katimilih. Kuring mah bogoh lain saheureuyeun, kuring mah nyaah bakal salilana. Mun pareng boga milik pasti bakal kapimilih. Iya. Lebaynya ya segala dipakai kan baik atuh. Nu penting mah heboh. Ieu tadi anggo di dieu teh cicing sarua lemes kapan. Ulah kitu nya bro, tong ngaheureuyan kabogoh ece bro. Moal Ece kalem. kahuruan bro. Pantesan ngebul ah. Bro, bro. Bro atuh bro, tong dioconan atuh nu eta mah. Hate bunda jadi panas kahuruan mun ningali kabogoh bunda diheureuyan ulah nya. Bray atuh bray, tong sok nyieun piomongan wae. Oh, oh, Kuring embung ribut gara-gara jalu, tapi mun mamaksa mah kumaha engke. Ka rumah sakit mun katuhu ka alam baka, rek milih nu mana, milih nu mana. Kuring mah bogoh lain saheureuyeun, kuring mah nyaah bakal salilana. Mun pareng boga rejeki bakal pasti dikawin. Yeah. Kuring mah bogoh lain saheureuyeun, kuring mah nyaah bakal salilana. Mun pareng boga milik pasti bakal kapimilik. Lanjut. Kuring mah lain saheureuyeun, kuring mah lain salilana, lain salilana. Mun pareng boga milik pasti bakal kapimilik. Kuring mah bogoh lain saheureuyeun, kuring mah nyaah bakal salilana. Mun pareng boga milik pasti bakal kapimilik. Pasti eta teh nya.